أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربك آمين min gori Bismillahirrohmaniirohimna minri it eta tetap tina langkana ka beneran anak huruf Alham Ari anyanya na pirang-pirang huruf Alhamdulillah dekho satu neta ya lima huruf watu diajeng nyatan nange dikawitan bihi kalawani lapat Alhamdulillah pilqui di Alquonkhoin 5 pirang-pirarang surat jadi Alhamdulillah aja ayalima huruf Alquranul getos di kawitan ayat 5 surat anu diwalanku Alhamdulillah Di ayat pertama Alurayanukahina suro patihatita ya surat al-patiha Bismillahirrahmanrohim Alhamdulillahirobbil alamindapatiha was nituukaduana surotul anami nyata surat alanamwahiya je itu surat al-anam teala tauhan Guya taala Quran Nina surat alamam ay Alhamdulillahillak sama wadi wal or wa matiwan Alhamdultoana Alhamdulillahjilahungan Allah allaad anukhos anu ngada gust Allah asamawatikana pirang-birang langit walalor dojeng kana bumi. wajah Allah yang pertos nga jadi kekusti Allah Abdul matikana pirang-pirang popoekwan nurro jengkana cahaya wasali satu je Ari anu kati luna surattulkahfir surat al-kahfi surat al-kahfi al al di kawitan ku Bismillah ayat kaina Wah itu surat Alhamdulillaangzala ail al kitabpi

Naon ma perkara ma perkara barang bisa ma wati anu ayah di langit wa ma jeng perkara barang fil ardi anu di bumi sadayana na perkara di langit yang di bumi teta tetap kagungan gusti Allah Wal satu jeng hari anu kalimana suratul malaikat te, te, surat surat malaikat wahia ya, jeng hari surat al malaikat teh Alhamdulillahi Fatis samawatiwalil ja malaikatir Rusulul Alhamdulillah hi sadade puji Alhamdulil sade Puji Lilehi tepungan Allah wa samawati anu ngadamelkana pirang-pirang langit wawar di dijeng kana bumi jahil malaika ti tur anu nga jadikan kana malaikatir rusulan durkana pirang-pirang rasul atau utusan waktu timak jeng ditungtungan bihi kalawan ila pada alhamdulillah naun khom suwarin pirang-pirang surat sulima surat Aduh ah, ditungtungan ku alhamdulillah gaya lima surat ayo don kalawannya gitu di al ula di surat anu kahijinanya ta suratu bani isra'il surat bani isra'il

Jadi kusya Allah manteng ngagaduhan putra wasaniat tu jeng hari anu kadua na surat tu enam lihat ayat di surat enam lo. Akhir surat an-naml di akhiran alhamdulillah. Wah ya surat an-naml teh wakulil hamdulillahi sayy ayatihi fatarifu nah. Wah ku aja ucapkan ku anjir alhamdulillah ada puji lillah ya tetap Allah sayyurikum. maka bakal ningali kearanjen KB maka bakalaliken guststi Allah kum kearanjen KB ayathi karena tanda-tanda Gusia Allah takkan ayat-ayat na Allah patari puna Mangka terang aranjen KBh karena eta ayat teneta tanda-tandaku Wasali sung Ari anu katuna surat sofat nasrat asfatwah asfat wasalmunnalal mu Sallinawalhamdulillahirobbil alamin Wasalmun hari kasalamatan alamur Salinita tetap karena utusan walam Arijiillah tetap ngorobil alaminu mangeranan sadaya alammin Quan Rob Arianu qpat na Suratatur zumro surat azuro wa suratro az waalhamdulillahi robbil alamin Wakila yang diomong ke atau diucap kenalhamdul hari sad pujiillahhita tetap konungan Allah Robbil alaminmangeraan sadaya alam. Wal khomisatu jeng ngari anu kalimana suratul jasiyah Itu ayat dina surat al jasiyah Ayat terakhir Wahuwa falillahil hamdu rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul alamin Wahuwa jeng ngari alhamdu Falillahi eta tetep kaungan Allah <Atu> alhamdulillah sadaya puji rabbus samawati gusti Allah teh anu nguasa anu ngurusan pirang-pirang langit <rubu> ngugurusan karena bumi rob alamingurusana alam ada us al al Ahmad al Malawi Alhamdulillah samaniaturupin us Malawi Sye Malwi Alhamdulillah je pada Alhamdulillahtesarupin etayapan pirang-pirarang hurupin wabbu-abujanati jeung pirang-pirarang lewang sorges gesa mania tune tayaya 8 kedi lajeng gendikan wallallah walam bisa apa